Beda tah, berarti lain lalagaan eta teh babad Banten teh. Tah ieu teh urang berkah na mantak. Saha nu teu terpanggil ka Banten? Saha nu teu terpanggil ka Banten kabeh ge asana di urang mah. Asal teh ieu urang ka Banten urang mah teh barokahna. Asal panen urang ka Banten yuk. Oh, ka Banten. Terus nanaon bae ge nanaon urang hasil maksud urang ka Banten heula, urang ka Mekah urang ka Banten heula, dek umroh urang ka Banten heula, yuk. Kabelah dieu nama pohoan berkahna urang meuli saok ka Banten yuk. Meuli emping yuk. Berkah pindah ka saok kuari mah. Urang teh hayang ketenangan sebab Syekh Maulana Hasanuddin masuk nenangkeun manusia. Tentrem urang di deket Syekh Maulana Hasanuddin, tentrem urang di deket Syekh Maulana Yusuf mah, tentrem di penerus-penerusnya aya bae jalan keluarna adem. Segala rupa aya jalan keluarna bae. Hayang kawin, bebeja teu kebel kawin. Hayang maju usaha bebeja teu kebel maju usaha. Ieu hayang nyandung teu kebel acak-acakan. Tah eta teh bisa mecahkeun melalui batin doa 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 tenang. Ah urang ka Banten ka kiaina urang geus teu tenang, kuari urang ka Banten di Banten lagi geus teu tenang. Zarah encan naon encan, plok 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 plok. Plok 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 sodakona mang, plok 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 aing jarah encan naon encan ieu ribet aing mah kos ieu ieu. Plok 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 plok. Geus beres urang menta. Ieu atuh eusian ieu. Plok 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 plok. Haju budakna puyeng. Mana aya ketenangan. Urang jarah kadinya encan naon encan nu buru-buru di tukang geus aya deui. Yeuh, ieu si zarah kumaha. Jadi kuari mah zarah ka kiai geus teu tenang sebab dibere proposal kreditan. Jarah ka kiai teh diajak kampanye ku kiaina. Tinggal muridna mah moal jarah aing mah ka guru aing kula kampanye gongkar. Sial ta guru aing, bloon ta guru tuh ka kiaina, ka guruna sial-sialan tolol teh murid. Ya tumpungan ki guruna nu bloon, atuh teh mah nu tolol jeung nu bloon bae burung. Tah, geus teu tenang, geus teu nyaman. Kuari hayang nyaman ka kuburan, di kuburan geus teu nyaman, acak-acakan Banten. Banten urang ieu teh, karuhun urang ieu teh, penyejuk jeung penenang urang, ternyata begitu urang ka Banten teu nyaman. Berarti urang Banten teh geus teu kahieuman ku batin Syekh Maulana Hasanuddin. Pakia-kia Syekh Maulana Hasanuddin mah ieu makrifat ka Gusti Allah, manusia sekitarna makrifatna adalah ka sultan, makrifatna ka dunia, makrifatna ka jabatan, pakia-kia. Akhirna ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh jadi jembatan jang neangan dunia. Urang nu datang ka dinya pek bae teh urusannya na, tapi urang nu datang ka dinya teu nyaman. Ribut sidang-sidangan, hanya urusan kotak. Bere habak sering hiji kotak. Urusan kotak doang. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah Banten urang. Maulana Hasanuddin Nasri bae emang maot Syekh Maulana Hasan atuh henteu wali mah nu mantak burul-burulan ti mamana ge teh teu maot. Ja kuburan anu aya di deukeut imah urang mah henteu burul-burulan. Di titah jarah ge anakna jarah tuh bah teu hayang. Anakna bae teu hayang jarah komo batur. Berarti lain ahli Allah. Itu mah jelas ahli Allah. Maot atuh henteu ningalikeun ngene ka anak incudu teh budak ribut kotak cek nya teh. Lain hayu ngaji kena nyaho ka Gusti Allah. Ka budak dideleukeun ku sahibul makbar. Masya Allah. Tuh sia nu daratang ti berbagai daerah Jawa Timur, Jawa Tengah, geus puguh urang Banten, Tangerang, Bogor kabeh dararatang. Ieu teh hayang nyaho ka Allah, ai sia sakelilingna ieu pohoan ka Allah endahan perbut. Ih, ieu ngomong Syekh Maulana Hasanuddin, minimal Hasanuddin nu aya di dinya. Ngomong eta. Ya. Nah, ieulah berkat perjuangan para wali baheulana Kangjeng Nabi na kos kitu. Nah, ieulah penerus para nabi disebut ulama kudu teger, kudu kuat. Mun aya nu ngomongkeun ulah diambil hati. Introspeksi aya nu ngomongkeun teh. Namun aya nu nyaci maki introspeksi. Tapi terus berjuang mah. Boh di jero imah tangga di luar terus perjuangan teh ulah eureun maju agama. Ieu mah asal aya nu ngomong ngeureunang. Soalna geus lah kuyang lah. Ieu kumaha pondok pesantren kieu bae mah jangan teu baju santri sapirangan aya 30 20 30 20. Kadeuleunna ge teu maju padahal maju mah lain loba jeung saeutikna. Jelema nu ngarasakeun kana kanikmatan elmuna. Kahieu manana sejukna. Jang naon kuantitas loba ge aya acak-acakan mah. Tapi nyana kadorong-dorong, nyana kadorong-dorong. Pondok pesantren Qosim mah teu maju. Ieu yayasan, ieu proposal tinggal tanda tangan dong. Ta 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 ta. Ayo ka dituna. Mantep sia. Iya tuh pan gurana ieu mah pondok pesantren. Kuliah deui gampang dimodalan ku aing sia. Atuh kuliah teh leuh ulah ngomong nanaon di Indonesia mah gampang sakali dua kali sia jadi DRS. Aing tanggung jawab aing di hareup babari babari atuh kula bae boga babaturan nu tadi sagulung sagalang di pondok pesantren kuari boga DRS kabeh. Kosok ditanya eta boga DRS boga ngomong cek teh. Gampang kos kitu mah. Ci atuh sia nanaon. Eta kabita kudu kos kitu. Mandeg di dinya perjuangan. Ya Allah ya Rabbi kadanan cara wali wali mah berjuang di dia geus kajian masjid indit wali berjuang deui di daerah-daerah anu tarahal hayuh kena nyahueun ka Gusti Allah hiji 2 3 4 kajieun mushola titipkeun indit kadanan ku kitu tah nu mantak urang teh kudu neuleu berkeberhasilan agama teh di mana ieu teh apakah ku kieu kos aing apakah kos batur ieu dia berhasil teh wali sanga teh kumaha teh wali sanga teh diteruskeun ku para wali-wali kok berhasil hebat ai ieu ku modal kos kieu berhasil apa henteu jadi kos kitu mah sakadar meuli motor meuli mobil meuli dapur doang berhasil apa henteu murid ambalaya ribuan tapi pan mana muridna ge salat subuh ge henteu. Ditanya pan sia teh salat subuh guruna ge tilok. Ya Allah ya Karim. Masya Allah. Nah, perjuangan Islam. Nah, Kangjeng Nabi dakwah, dakwah terus. Kumaha kaumna? Ieu. Wa kadzdzaba bihi qaumuka wa huwal haqq. Begitu Kangjeng Nabi dakwah nyingsieunan sakumaha kamari bakal diturunan azab di mana teu percaya ka Gusti Allah, teu percaya ka dirina bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Ta eta teh terus bae kaum tenang tangan mat lah siksa-siksa segala guludug, segala geledeg, segala batu, segala tsunami. Hayu atuh ulah loba omong, datangkeun coba ka di batu-batu atuh coba aing hayang nyaho hayang kasaksian ku aing. Wah raja serta. Jadi wa kadzdzaba bihi ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad atawa di dieu mah ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim kaumuka kaum anjeun Muhammad padahal Al-Qur'an teh Allah aku bener. Anjeun teh dakwah diangkat jadi rasul ku kaula cek Gusti Allah dibere mukjizat Al-Qur'an sampaikeun eta Al-Qur'an begitu disampaikeun instruksi-instruksi Gusti Allah melalui Al-Qur'an tapi kaum Mekah teh khususna nah ieu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul teu percayaeun ka Al-Qur'an mantak ulah kaget lamun di Denmark mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus. Di Amerika mencaci maki Kangjeng Nabi baheula ge geus ulah kaget ulah kamari samemeh dicaci maki Kangjeng Nabi emang nu terjadi kumaha kitu tah tentara Amerika teh keur aya di Irak Quran teh Quran dibeli ku jana dicokotan ku nyana ditenden di hareupeun kam Amerika diliek-liek ku tentara Amerika sanggeus diliek-liek diciduhan tentara ku tentara Amerika teh sanggeus dicudia diciduhan dirobek-robek Al-Qur'anul Karim lain Kangjeng Nabi na kakarak Kangjeng Nabi na tahun ieu ku waktu keur perang Amerika jeung Irak Quran teh seperti eta. Emang kumaha kitu teh diberitakeun bae ka dia lantaran nagara urang mah nagara Emrik. Jadi informasi-informasi kitu teh beusi memanas. Henteu ku kula disampaikan ku ari lain rek memanas supaya nyaho. Penghinaan orang Yahudi, orang Nasrani terhadap Al-Qur'anul Karim seperti eta. Kaget urang, henteu. Nah, atuh turunan baheula, turunan Abu Jahal. Dia tuh terus beranak, anak beranak turunan Kangjeng Nabi, habaib habaib atuh loba. Anu turunan ilmu na ulama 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 ngajabreg sadunya. Atuh turunan Abu Jahal ge loba, teu kudu di Amerika, di Cikupa ge aya. Hehehe, samarukna kumaha. Turunan Abu Jahal teh di Cikupa aya, di Pasir Gadung aya, di Sepatan aya. Dasar kami sawah. Anak buah Abu Jahal doang. Ih, sabarukna kumaha kitu. Masya Allah, loba. Wa kadzdzaba bihi qaumuka, ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Ngabohongkeun tah di kam-kam Amerika teh diliekan, disoek-soek, diciduhan, bahkan diisigan Al-Qur'anul Karim, disaksian ku orang Irak. Mentak orang Irak mah moal mundur sajengkal-jengkal acan. Moal mundur pokoknya diperjuangkeun sebab kadeuleu ku mata sorangan penghinaan terhadap Al-Qur'anul Karim. Ngahina Al-Qur'an, ngahina Kangjeng Nabi, ngahina Kangjeng Nabi, ngahina Allah. Urang nu memperjuangkeunana paeh syahid berarti. Ye atuh lah hese-hese. Ya Allah ya Rabb, entak di Irak tembak ceger seri urang Irak. Alhamdulillah telah ke surga duluan. Di urang mah ya perjuanganana ribut limbah tembak seri katuh. Sebab keluarga ge nyaho, aduh teu budak memperjuangkeun kos kitu modar. Neraka sana tah budak keluarga na ge geus boga pikir neraka sana. Ai di Irak mah atuh geus kadeuleu tah kos kitu tah kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Namun urang kitu muka internet tet emang kieu osok ngomong doang mah bakal aya. Ya kari. Nah, ieu penghinaan ulah kaget ya baheula ge ieu wa kadzdzaba bihi qaumuka. Ngabohongkeun ka Al-Qur'an kaum anjeun Muhammad. Berarti ngabohongkeun teh sembarangan nangtangan ka Al-Qur'an teh. Kumaha teh sikap Kangjeng? Padahal mah pan Al-Qur'an teh wa huwal haq ti Gusti Allah, nyana ge hirup nang Gusti Allah, wari diatur ku Gusti Allah tapi ngabohongkeun ka aturan Gusti Allah. Qul omongkeun ku anjeun Muhammad lastu alaikum biwakil. Urusan kula dakwah, urusan kula perintah ti Gusti Allah sebab kula mah diangkat jadi rasul titah nyampekeun tabligh ngaranna. Urusan anjeun soal percaya jeung teu percaya eta mah urusan anjeun nu boga kakawasaan mah Gusti Allah. Jadi kuring mah ayeuna mah ditangtangan ku anjeun tentang Al-Qur'an, dibohong-bohong tentang Al-Qur'an, maneh nambayan ka kaula bahwa mun bener Al-Qur'an teh ti Gusti Allah, anjeun ngomong siksa, sok datangkeun siksa. Bejakeun Muhammad, lastu alaikum biwakil. Kaula mah henteu aya nanaon teh diwakilkeun ka aranjeun, titah nyiksa araranjeun, kula mah dititah ge dakwah. Henteu titah nyiksa ju lamun kaula boga kakawasaan diwakilan pa uji pa ujaziakum. Anu haju kuring teh ngabalas anjeun atuh henteu tamandeg nyieun huru-hara ngaranna cek Kangjeng Nabi. Lamun kula dititah dakwah ku Gusti Allah, titah nyampekeun ka aranjeun bahwa pangeran teh allazi khalaqas samawati wal ard, nyampekeun bahwa kula teh utusan Gusti, haju aranjeun kuari teu percaya ka Al-Qur'an, teu percaya ka kaula, berarti teu percaya ka Gusti Allah, lain urusan kula tah mah. Kula teu diwakilan titah nyiksa anjeun, lamun kula sebagai rasul titah dakwah, mun teu percaya ku kula disiksa. Atuh lain deuk nyieun katentreman jeung kangeunaan, ngaranna tah mah deuk adu kajajaten kakuatan. Lain. Naon atuh tugas kula? Tugas kula mah innama ana munzir. Tugas kula kuring mah ngan sakadar nyingsieunan bahwa di akhirat teh aya neraka. Di mana-mana jelema teu iman ka Allah neraka, di mana jelema teu iman ka kaula neraka, di mana-mana jelema teu percaya ka Al-Qur'an neraka, di mana-mana jelema teu ngalaksanakeun kana undang-undang jeung aturan Allah neraka. Innama ana munzir, kuring mah ngan sakadar mere penjelasan nyingsieunan di akhirat aya neraka sakitu. Adapun wa amrukum ilallah, urusan aranjeun mah diserahkeun ka Gusti Allah. Nah ieu ayat, ieu ayat hadza qoblal amri bil qital. Ayat ieu memeh diinstruksikan perang Kangjeng Nabi kitu heula. Sadar Kangjeng Nabi lain rek nyieun huru-hara. Mentak urang sebagai kiai, sebagai ustad, di mana dakwah ka urang lembur yang serikeun urang, urang haju ulah ngaluarkeun jajaten. Atuh tah mah nyieun huru-hara tah mah kiai. Jih teh budak nang tangan aing. Cek jana mah aing teu pernah belajar besi meureun. Aing di Jakarta teh kebel. Dagang kantong aing. Sugan teh belajar. Je teu nyahoeun meureun. Aing teh di Bogor teh kebel dagang salak. Sia nang tangan ka aing, goblok haju bae. Ayo nu ngomong naon tadi hae? Ka dieu gelut jeung mama. Pantet teh jore mama, manya gelut mama. Eta kiai teu beres lain kitu dakwah. Ketika diomongkeun, keun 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 aya batur nu ngabantuan ge ulah ulah ulah. Antepkeun keun sadaek nanya kege eureun sorangan. Antepkeun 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 ngarembet ka nu sejen yeun komplotan kajeun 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 antepkeun bae ulah. Nu mantak kitu ge teh bodoh can ngarti teh ku Allah can dibere ngarti. Ieu ku bodokna urang Mekah didakwahan ku Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng sebagai utusan Allah dibere mukjizat Al-Qur'anul Karim. Ai ku Allah teh dibukakeun hatena mah bodoh bodoh bae terus malah ngalawan ka Kangjeng, merangan ka Kangjeng Nabi. Atuh urang ge ieu dakwah ka masyarakat. Pan urang ngomong teh engke di masyarakat aya nu aduh alhamdulillah jadi terbuka ya hate. Aya nu lain kitu lah ngomong doang tuh mah kiai aya nu kitu doang. Lah geus ulah dipanggil deui, tampiling ku aing kiai eta aya nu kitu. Kahalangan aing ngadu kotok teu meunang ngadu gapleh teu meunang. Boloon jasa. Lain nyanana nu menghindar kiaina nu deuk dianiaya pan belum. Atuh aing endek terus mah terus bae ulah ngadengekeun kiai. Ieu mah ngadengekeun ongkoh, nyaci maki ongkoh ka kiai. Aju kiai heran tuh henteu lantaran kiai mah emang caci makin. Emang carekaneun kiai mah. Kiai mah kabeh carekaneun. Ketika kiai nyaritakeun kredit haram nu sok ngredit mah ulah didengekeun. Kiai kos kitu ieu mah maju nagara. Geus. Aju urang marah tuh henteu. Oh can datang berarti. Antepkeun. Aju kiai keneh nu ngomong, kiai Golkar. Ulah sok ngundang kiai kos kitu atuh. Moal maju ieu nagara. Nagara urang teh apan eueur berkembang kuari tinggal buahan doang. Ngadengekeun nu kos kararitu eta kiai Golkar. Antepkeun nya keuna mawa bendera Golkar ke di akhirat di mahsyar. Babawa jeung Presiden Soeharto los. Kami mah jandek neangan ge bendera Al-Qur'anul Karim nu lapada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah je atuh aing mah bendera eta di akhirat. Nyanang ke di akhirat dengan bendera Golkar ka malaikat. Malaikat mana bendera Golkar? Diacung-acung. Je los teu make Al-Qur'an. Loh, cenah aing geus ngaji kita beuletik datang ka kita gede teu manggih. Masalah kos kitu. Boh, bohong tah mah. Je atuh ka ajeun sia meuli kitabna di mana di majalah meureun sia mah. Tuh, antepkeun ulah marah, ulah. Geus bae. Tukang ngadu kotok, lah kiai eta. Eta mah sok ngebrihan ngadu kotok bae resep aing mah. Tungtungna mah kotok aing tajihna geus sareukeut jasa mah. Tadi adu-adukeun jantur jantur bae ku aing. Guys, ulah diomongkeun. Terus bae kiai mah diomongkeun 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 kabeh. Sebab lamun kiai teu diomongkeun eta mah kiai blon. Kiai mah maning kiai anu emang kunaon akur bae jeung urang nyeun mah ngadu kapleh osok, catur osok, nonton TV osok, mendingan eta bae. Kege di akhirat ka neraka bareng jeung urang. Sieun tuh kiai mah kudu beda tuh. Sebab batur mah keur urusan dunia, kiai mah akhirat. Batur mah keur poho ka Allah, kiai mah kudu inget ka Allah. Atuh ulah saruana. Atuh saha anu nek nepakan jelema lamun saruana keur ka ditu gabehan, ka dieu gabehan saha anu nek nepakan atuh. Ya Allah, ya Rabbi, tah kiai teh sing tegerna kos kitu. Dah cenah kiai kos kitu mah. Angel kaboga duit. Ya atuh emang teu maksud duit ieu aing mah komo leutik mah. Yeay, parangsana. Cek masyarakat nu beres. Tah eta kos kitu. Diomongkeun Kangjeng Nabi, dibohongkeun Kangjeng Nabi, tangtangan Kangjeng Nabi, bejakeun Muhammad, qul lastu alaikum biwakil. Kaula mah henteu jadi wawakil, titah ngadatangkeun siksa kitu. Nyana nantangan siksa, atuh kula mah teu dibere wewenang ngadatangkeun siksa. Kemudian lamun kaula dibere siksa atuh engkena males siksa atuh naonan lain ka beberes umat. Beresan ieu umat teh. Tah nu mantak kiai teh pangangon ngaranna. Ngangon bebek, ieu bebek teh ka ditu det, make pangitik dikadieukeun. Aya bae anu geus teu bisa leumpang cekel beuheungna dikieukeun. Tuh tukang bebek makan kos gitu. Ka ditu geus eueuh dahareun ka dieu eueuh dahareun. Aya pare batur kah ka dinya tah. Blon eta di rawa kidang eta kos kadar itu. Ribut betungtungna mah pangangon bebek jeung nu boga sawah. Tah eta ngangonna salah kunaon dikadijakeun atuh. Ya Allah. Aduh batak diangon ge ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu ulah mapal. Berarti papalkeun ngahaja. Nu mantak aya pamarentah ge supaya ulah mapal. Berarti pamarentah nu mapal. Atuh pager makan tanah aman tah mah kos kitu mah ngaranna. Pagerna hirup beureun tah mah nya. Nayela kullastu alaikum biwakil, bejakeun urusan anjeun bejakeun serahkeun ka Gusti Allah. Likulli naba'im mustaqarru wa sawfa ta'lamun. Bejakeun Muhammad likulli naba'in setiap berita mustaqarrun aya nggon tetep nayane aya waktu anu terjadi na berita nanaon ge dadi hiji waktu. Apan urang teh moal kakurung ku lain waktu kakurung ku waktu urang teh kabehan ge hiji ku tempat kadua ku waktu cek dina ilmu makulat mah. Nu mantak salolongkrangeun jang urang mah tu wajib ayana lamun urang hayang hirup. Di mana-mana eueuh lolongkrang segede urang, urang dipuatkeun ka nu leuwih ti leutik tibatan urang atuh paeh. Atawa eueuh waktu eueuh hawa atuh paeh sebab unsur manusia teh adalah opat hiji ardun dua narun tilu hawa opat maun. Nu mantak eta teh kos kitu teh pake nambaan manusia aya jelema gering aya nu kudu ditambaanana ku taneuh sebab dijieunna tina taneuh. Kos kumaha tah? Di mana-mana aya jelema anu diseureud ku tawon. Yang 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 cat tawon. Ta eta teh ulah dibawa ka dokter kos kitu mah bawa ka nu nyahueun, bawa ka sawah nyokot lempung, set lempungan, siat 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 siat. Beres siat. Ulah ka dokter kos kitu mah emang kumaha lempung. Naon sebabna? Sebab sanggeus tadi tajribah horenganan eta teh seseureud nu aya dina kitu tawon. Eta teh antina teh adalah taneuh sebab nyana timbulna asalna tina taneuh. Tawon mah tina taneuh tatadina. Sebab nyana mah ngariung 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 ngurung aya bengke gateumna. Tah gateum teh rajana. Entah gateum mah di jero bae. Nyana mah suku teu boga, gateum mah jangjang teu boga ngan gede nyana mah tapi panggedena. Mentak jadi gateum teh kos kitu tah. Mentak kiai teh gateum. Jangjang teu boga suku teu boga tapi galalintuh kiai mah. Eta gateum ngaranna. Pindah ku ari mah gateumna ka bupati. Tah, kebel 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 engke aya nu jadi siraru, nu mantak siraru asal kena cahaya paeh. Dijieunna macem-macem aya nu jadi simeut, aya nu jadi tawon. Tah jadi tawon teh ku ahli hikmat. Imam Ghazali Hujatul Islam lamun diseureud tawon geus pokona mah ku taneuh set letak poh teu kudu kadol. Coba ge, coba balik ngaji neangan tawon seureudkeun anak urang. Tungtungna nyeun panyakit. Lamun orai, lamun ku orai, orai tah. Lamun seureud ku orai set tah, oraina cekel ku urang kenyot. Kenyot paeh kabehan ge. Tapi kudu make syarat dikenyot sanggeus dikenyot diburakeun ka dinya da ditaneuhan deui bae. Tah. Masya Allah. Taneuh sebab asalna urang tina taneuh eta taneuh. Aya nu kunu ku cai bae. Jadi naon panyakit teh ieu aya nu ku taneuh, aya nu ku cai, aya nu ku ta. Eta teh diakur-akurkeun ta teh jeung tatangkalan-tatangkalan. Aya budak di ais dibawa ke kuburan manggih sesuatu kaget atawa aya galedai kaget budak teh rerenjagan bae. Datang ka imah peuting teu daek ceu teu daek hees rerenjagan bae atuh budak anu rerenjagan teu daek hees pan indung bapana ge sarua bae. Terutama indungna bapana onam kerek bae. Indung kaganggu. Da eta kudu kumaha? Babari eta mah nu kos kitu mah isuk-isuk neangan bujang kaget. Neangan tangkal bujang kaget teh anu katoel meret. Asal nu katoel meret. Eta ieu ieu. Nah, cabut kurang jeung akar-akarna aju kurang diasupkeun kana bak. Eta heula kakarak cai panas seret geus cai panas cai tiisan budak pandian kadinya set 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 terus cager. Masya Allah babari jasa sebab naon eta teh akur diri manehna jati diri jeung bujang kaget. Kos kitu bae eta mah teu kudu hese-hese. Lamun urang endek ka leuweung ku ari hayang ulah digegel orai atuh babari Masya Allah. Kumaha tah ngadahar paria. Paria, paria pahit dahar ku urang. Jehe, urang ka leuweung aya orai moal didegel. Naon sebab batur aing cak orai. Lain pahit cak orai batur aing, aing ge ngadahar eta nya ngadahar eta sarua. Ulah silih ganggu cak orai teh. Kos kitu tah babari aju sia nurutan lain tah mah lalagaan. Ya karim nah ya. Ieu mah keur carita likulli nabaim mustaqarrun, tiap-tiap berita aya enggon tetep daya nek aya waktu-waktuna. Urang ge ngaberitakeun zaman Kangjeng, urang ngaberitakeun zaman sahabat sebab waktu itu diberitakeun ku urang. Urang ngaberita-beritakeun zaman Wali Sanga, aya waktuna kan di zaman Wali Sanga. Urang ngaberitakeun di zaman guru-guru urang kamari. Urang ngaberitakeun Mama Satibi Gentur, urang ngaberitakeun Mama Bakri Sempur, urang ngaberitakeun Mama Sujai Tasikmalaya, urang ngaberitakeun Mama Nahrawi Keresek. Diberita-beritakeun ku urang teh, di urang aya Syekh Nawawi, di urang saya Syekh Abdul Karim, diberita-beritakeun aya waktu-waktuna eta nu geus. Tah Kangjeng Nabi nyontoan ketika Nabi baheula dibohongkeun ku kaumna jatuh siksa. Di waktu ngabohongkeun, di waktu ngabohongkeun teu kebal datang waktu siksa. Cak Kangjeng Nabi, urang deuleu Kangjeng Nabi Musa. Ketika dibohongkeun ku kaumna Kangjeng Nabi Musa, siksa datang. Kangjeng Nabi Lut dibohongkeun ku kaumna, siksa datang. Waktu bakal nu ngajawab. Mantak cek kalau cek budak wari mah udah nggak usah dilawan, nanti akan terjawab oleh waktu sendiri. Ieu tah likulli nabaim mustaqarrun. Tiap berita aya enggon tetepna yakni aya waktu-waktu nu terjadina. Tah carita-carita nu baheula, carita nu baheula. Kangjeng Nabi Syuaib, Kangjeng Nabi Yunus, Kangjeng kabeh kaum teu percaya aya waktuna siksa ku Gusti Allah. Nah, Kangjeng Nabi kuari nyaritakeun anu bakal kula kuari dibohongkeun isuk pageto mungkin seminggu, mungkin 2 minggu, sabulan 2 bulan. Deuleukeun cek Kangjeng Nabi, tinggal nunggu waktu bae siksa bakal datang. Likulli nabain mustaqarrun. Bakal jasa. Terjadilah siksa ke kaum-kaum kafir di Mekah hiji dibere paila. Nomor kedua dibere sieun ka Kangjeng Nabi teh siksa keneh eta. Sieun teh siksa. Teu meunang aya Kangjeng Nabi Muhammad liwat. Orang sieun Muhammad liwat. Bahaya sia Muhammad mah di baheula ge. Nyana mah hiji tilok ngabohong, nomor kedua sakecap nyata. Cek nyana teh bakal aya siksa, boa saminggu deui boa sabulan deui dibere sieun ngageter bae. Nyana sehatan ngomong ka Kangjeng Nabi embung jam musuh. Tapi na manehanana percaya ka omonganana. Mantak di mana aya Kangjeng Nabi sieun, ta eta dibere sieun teh mahal. Siksa ta teh sia de sia. Nyana ngomong di baris nyana. Woi, ieu urang pan dinten teh ge sieun. Oh, eta kumaha mun beneran Muhammad, sedangkan Muhammad nu ti baheula ge tilok bohong. Ayo urang mun siksa ieu kumaha? Naik ka mana ieu coba? Mun banjir misalna. Ayo mun gempa urang deuk ka mana nya ngarobrol kos kitu bae, unggal poe sararieun bae. Sieun teh eta teh tersiksa batin. Masya Allah, sieun teh tersiksa kos jelema sieun ka jurig. Jelema cicing mah di tengah imah salat Allah kertek. Naonnya? Naonnya ya naonnya naon naon. Subhana rabbiyal azim tak tak tak. Wah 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 wah. Berem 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 berem. Demi Allah tok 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 tok. Jepan beneran. Tersiksa nya mulai kesang. Kesang kalaluar, kesang kalaluar. Ulah diterusin bae gitu ya salat ya. Ulah diterusin bae gitu ya salat ya. Cara aya hiji kiai, aya hiji kiai salat di masjid, kebenaran salat Isya babarengan jeung muridna. Pas salat jam 12 peuting, begitu santrina salat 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 salat, kiai pan salat. Kiai salat tah dihareup. Lantaran cak kiai teh tenang loba santri. Begitu takbir Allahu Akbar sorangan bae teh kiai salat tengah peuting. Santri ku lantaran neuleuh kiai ngahargaan kalaluar nya santri. Sedangkan pan ieu urusan di makam pan ieu mah urusan jarah. Cak kiai sial amat teh santri kalaluar. Tolol cak nya mah aing teu sieun meureun. Ye, keluar kabeh santri di masjid teh sebab ngahargaan ka kiai. Kiai atuh lain ruku endahan malik. Jang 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 ulah ka mana nya ulah ka mana. Kiai kiai borangan mah borangan wae. Jawatak tah borangan mah. Borangan beranian eta watek ngaranna tah, termasuk gembul eta watek eta kos kitu. Iya tuh gembul begembul bae. Sanjan kiai ge weh gembul atuh gembul bae watek tah mah kos kitu. Tah eta kos kitu. Nah, ieu likulli naba'in mustaqarrun. Sieun dibere sieun siksa. Mulai geus aya siksa ka urang-urang Mekah. Hiji dibere paila, eueuh hujan sababaraha bulan. Teu jaradi tatangkalan. Dua dibere sieun. Eta teh geus tersiksa luar biasa, sieun teh tersiksa pohara jasa. Siksa encan engke siksa nu terakhir mah ketika perang eleh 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 tumbang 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 berbagai tokoh masyarakat di bagian kafir paeh paeh podar podar siksa. Wa sawfa ta'lamun cek Kangjeng Nabi. Awas. Likulli naba'in mustaqarrun, tiap berita bakal aya waktuna. Baheula berita-berita anu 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 aya waktuna terjawab oleh waktu. Yuk, cek Kangjeng Nabi. Teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, teu percaya ka Gusti Allah, teu percaya ka kula bahwa kula dianggap diangkat sebagai Rasul Allah. Awas. Tunggu waktu, wa sawfa ta'lamun, bakal nyaho sia kabehan. Wah, eta teh pan paningsieun nanti Kangjeng Nabi. Wa sawfa ta'lamun, awas bakal nyaho kabehan, terjawab oleh waktu sendiri. Saharieun kabehan dikitukeun teh tah. Ieu tah bahasa Al-Qur'anul Karim. Ya Allah, likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Ieu teh tahdid panyingsieunan ti Kangjeng Nabi nu titah diinstruksikeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi. Bejakeun Muhammad. Awas. Awas bakal terjawab oleh waktu fasaufa ta'lamun. Sakedeung deui bakal nyeraho maneh kabehan. Tunggu tanggal mainnya. Wah. Kangjeng Nabi langsung ngaleos sararieun kabeh. Wa idza ra'aital ladzina yakhuduna fi ayatina fa'rid 'anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Muhammad di mana anjeun ningali ka jelema-jelema anu ngolok-ngolok ngahinakeun ngaistihza ngaguguyon ka ayat-ayat kaula nu agung cek Gusti Allah yane ka Al-Qur'anul Karim ta eta farid anhum ngabalieur anjeun ulah cicing bae di dinya wala tujalisum ulah babarengan diuk di dinya hatta yakhudu fi hadisin ghairi sehingga manehna ngaromongkeun omongan anu lain. Jadi Kangjeng Nabi teh pan kieu dititahna ieu asal aya kerumunan manusia keur ngariung 5-an 10-an Kangjeng dititah ku Gusti Allah diuk di dinya. Diuk Kangjeng Nabi dirinya faqa'adta ma'ahum diuk anjeun babarengan jeung manehanana terus ngobrol Kangjeng Geus ngobrol nyaritakeun pangeran, nyaritakeun dakwah lah Kangjeng. Ke ditaringgalkeun. Cek Kangjeng. Engke aya deui jelema-jelema di pasar Kangjeng Nabi keur ngarariung orang-orang pasar Kangjeng Nabi datang kadinya dakwah Kangjeng. Jadi titah ku Gusti Allah uqud Muhammad. Tiha diuk dirinya sok geura dakwah, dakwah Kangjeng Nabi nyaritakeun soal kepangeranan. Engke didarengkeun dicemooh Kangjeng Nabi lah Muhammad ngomongan teh kos kitu teh jauh ti kos kitu malulu ditaringgalkeun. Masya Allah. Ayo baris pangangon-pangangon ieu ngangon onta, ngangon embe, ngangon sapi, karumpul pangangon di handapeun tangkal korma. Kangjeng Nabi datang kadinya nyaritakeun soal ketauhidan kapangeranan ditaringgalkeun. Ya Allah, ya Rabbi. Coba gitu. Satu ketika orang-orang Mekah kafir-kafir Mekah keur ngarumpul Kangjeng Nabi datang kadinya sesuai jeung instruksi Gusti Allah. Sakumaha diinstruksikeun ku Gusti Allah, Kangjeng Nabi datang kadinya dakwah. Kunaon tuh nyana nyaci maki Al-Qur'an. Ngahina ka Al-Qur'an. Ngajoek-joek Al-Qur'an. Tah, Kangjeng Nabi diinstruksikeun ku Gusti Allah. Wa idza ra'aital ladzina Muhammad di mana anjeun ka jelema-jelema ka kaum-kaum anjeun anu ngahina ngaistihza ngolok-ngolok ngelecehkeun fi ayatina ka ayat kaulayane Al-Qur'anul Karim ulah cicing di dinya anjeun Muhammad fa'rid anhum geus tinggalkeun tinggalkeun. Ya instruksi pertama ya ka Kangjeng Nabi a'rid anhum tinggalkeun Muhammad geus antepkeun datang ka ira hatta yakhudu fi haditsin ghairi sehingga nyana ngomongkeun dina omongan lain nyaci maki Al-Qur'an. Sok datang ka eureun nyana nyaci maki maneh datang deui ka dinya. Urang ge sarua ieu kuari penerus teh ieu penerus teh ieu ketika urang hat milu ngobrol ka dinya kemudian nyana nyaci maki Al-Qur'anul Karim ulah haju diteruskeun heulanan indit urang. Fa'rid anhum sok indit ke urang datang deui ka dinya ngobrol deui ke nyana nyaci maki deui Al-Qur'an indit deui urang hiji. Wa imma yunsiyannaka syaitan lamun bae mohokeun ka anjeun setan sehingga anjeun terus bae anjeun teh dipohokeun ku setan sehingga anjeun terus padahal nyana nyaci maki Al-Qur'an tapi anjeun terus bae. Fala taq'ud ba'da dzikra ulah haju terus bae lamun geus inget, lamun geus inget ulah cicing bae kaluar. Salila poho eueuh masalah sebab keur poho mah guer mukallaf. Lamun maneh geus inget indit tidinya. Fala taq'ud ba'da dzikra ulah cicing di dinya ma'al qaumi zalimin babarengan jeung kaum nu zalim. Apakah memang Kangjeng Nabi ieu kitu kagoda ku setan sehingga aya kapohoan teu aya? Kok atuh bisa kos kieu ieu? Ieu mah jang terus keterusanana salian Kangjeng Nabi. Urang kuari lantaran Kangjeng Nabi mah masum, wali mah mahfuz. Nu lain nabi, nu lain wali kagoda bae ku setan. Ketika urang endi diuk didinya babarengan eta teh akan digoda ku setan ngaranna. Nah, ketika urang inget tinggalkeun. Urang kuari dibongbroy ku hiji partai titah ngahayu-hayu eta teh keur poho hilap ngaranna teh. Hilap teh ngaranna teh eta. Lain ngajakan ka Sapinah, lain ngajakan ka Takrib, lain ngajakan ka Fathul Muin, lain ngajakan ka Allah, hendahan ngajakan ka nu korupsi, pan salah balilahan eta kiai teh. Tapi kan keur poho hilap mungkin dorongan pamajikanana cokot bae kalah lumayan 10 juta ge 10 kan bun 10 teh 20 kara. Ah eta mimiti 10 ka 2 10 atuh geus loba teuing nya mah meureun jeung nu sejen-sejen lah cokot bae lumayan sakiana teh keur poho kan ngaranna. Tak engke di mana inget fala taqud ma'al qaumi zalimin. Tinggalkeun geus. Duh kamari mah hilap. Engke mah mun aya deui mah tundek deui bae. Eta bloon teu mogos gitu. Nah keur hilap mah hilap bae sasaha ge, sebab lain nabi, sebab lain wali. Lah kiai ge dikiaikeun ku jelema doang, buacak Allah mah lain, pasti kana hilapna. Teu meunang neuleuh duit hejo sakumaha laleur hejo. Can kuat urang nahan eta. Padahal mah dahar mah geus teu kurang, tapi kan hawa nafsu poho urang. Nah, lain dakwah endahan kabawa ka ditu. Ketika urang inget, fala taq'ud ba'da dzikra ma'al qaumil zalimin. Ulah terus bae. Ulah terus bae wayahna tarik diri ku ari mah. Nah, ieu keur carita dakwah urang keur babarengan. Poho kadinya endahan terlena urang ka ditu. Tarik diri ketika urang inget nu mantak loba kiai nu kamari adur-aduran, abrut-abrutan. Barang geus ku ari ngahenen we di imah. Aing 5 tahun aing jadi mui. Horenganan teu beres eta horeng jadi mui teh. Sebab teu nyaho aturan. Ai kudu nama pan jadi mui teh nyaho ka aturan. Nagara urang teh nagara demokrasi, berarti huluna Amerika disetujui baheula ku para leluhur urang, ku para inohong urang. Nyana teh kiai nu di laluhur teh ngaheueuhkeun siap demokrasi demi kemajuan bangsa jeung negara. Tetapi kapan cak nyana teh kajeun nagara mah bentuk demokrasi ge nu penting aya organisasi-organisasi Islam jeung di nagara dibentuk MUI. Jang naon eta? Jang filter. Atas nama masyarakat salurkeunlah melalui MUI. Ketika pemerintah aburt-aburtan, MUI lah nu bertindak. Ketika dak di negara ayalah sebuah bangunan gereja, pemerintah mah teu daya teu upaya sebab melaksanakan sebagai eksekutif, sodoran ti legislatif. Silakan silakan bae cak pemerintah, masyarakat datanglah ka MUI, MUI lah nu kudu bertanggung jawab. Ih, negara urang mah negara demokrasi, ngan mayoritas Islam, atas usulan masyarakat diwadahan ku MUI, tanggung jawab MUI. Datanglah ke pemerintah MUI teh. Is, atas nama masyarakat kami diutus lantaran negara teh pan ieu teh negara demokrasi. Muhun ai kitu nama ngan mayoritas geus daratang ka kami anti kana gereja daripada huru-hara. Silakan batalkan pemerintah. Nu kudu ngomong ke pemerintah membatalkan eta adalah MUI. Pan teu nyarahoeun kos kitu. MUI tinggal MUI. Mata kudu nyaho ge, Masya Allah. Kayalah aliran sesat pan di negara demokrasi. Silakan silakan bae, nu penting bertuhan. Selama bertuhan berarti nyana boga aturan tersendiri di negara demokrasi, silakan. Tapi ingat, di Indonesia hanya 6 agama, di luar nu genep tidak boleh. Ketika aya jelema nu ngaku-ngaku Imam Mahdi, ketika aya jelema ngaku-ngaku wali, ketika aya jelema ngajarkeun zikir tapi tersesat, kok zikir teh ngaulahkeun salat, kok zikir sih ngaulahkeun haji, berarti tersesat ye ajaran teh. Laporlah ulang ka MUI. Setelah lapor tampunglah aspirasi di MUI. MUI lah nu datang ke pemerintah, wahai bupati, masyarakat geus datang ka kami lantaran di satu kampung aya tah aliran sesat, mohon ditindaklanjuti, hapus. Kami yang berhadapan dengan masyarakat, tugas MUI. Kula kula deuk nanya kitu tah henteu. Pasti ditangkap sih. Eta nah ieu ku ari kiai teh teu nyaho, kiai teh teu nyaho jalurna cicing di MUI ngan saukur dibere 10 juta doang. 10 juta dicokotan, ai tugasnya na teu nyaho. Eta bae cenah cukup asal aya sasa dijamin halal. Di dinya aya MUI. Salah eta kos kitu. Aya sabaraha eta teh nu bertanggung jawab MUI di negara demokrasi. Jang naon aya MUI atuh. Namun geus teu berfungsi mah MUI atuh geus bae ulah aya MUI, demokrasi bablas bae geus urang atuh ka ditu. Nu mantak dibentuk organisasi aya Muhammadiyah, aya NU dan aya organisasi-organisasi Islam lain. Naon eta jang menampung aspirasi masyarakat. Ketika aya sesuatu laporlah ka MUI, MUI henteu bertindak, kami geus boga wadah, siap make golok. Jang naon kiai mencet ke bawah. Jadi urang teh ngeunaheun lamun nyaho aturan negara mah. Oh, jadi atuh ai kitu mah negara demokrasi ge no problem, no problem. Eueuh masalah sebab naon? Aya jang ngumaha urang ka MUI. Jadi selalu seimbang. Tah, nu mantak teu kudu sakola ngaji sia di dieu bakal nyaho. Aing ke bakal jadi presiden. Presiden koang-koang. Ijazah teu boga naon teu boga jadi presiden. Ieu mah keur carita, masalah mantak Gus Dur ngomong tidak masalah. Negara mah nggak usah negara Islam. Kok begitu? Tanyana, kula ge yang menang ilmu teh di nyana. Di almarhum, oh jahe kaharti tuh. Atau mau negara mau jadi negara Islam silakan saja kalau kuat. Cuman itu kita harus revolusi. Sudah nggak usah pakai negara-negara Islam, cek Gus Dur, udah aja negara demokrasi. Untuk melanjutkan hukum kan ada MUI. Silahkan tampung di MUI. Kok MUI-nya enggak jalan? Gantung, cek Gus Dur. Gue mah neruskan omongan Gus Dur, gantung MUI-nya, ganti cek nyana. Nah, matak dek dirapihan ku Gus Dur, ieu pecat, ieu pecat, ieu pecat, ieu MUI ge dek dipecat jang nampung aspirasi ngan kaburu kapecat ti heula. Berarti Allah encan ngizinan. Ieu mah sakadar keur nyanyaho bae, oh kitu horeng di nagara teh. Paingan aya kiai nu ngahayukeun demokrasi eueuh masalah lantaran urang boga jang menampung aspirasi. Tah aya aliran sesat ka MUI, ayo MUI nah di urang teu paham organisasi. Atuh ngan seukur duit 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 dipanggil teu bisa ngebereskeun urusan. Tah bobolokot jarak ku dosa. Aing 5 atau 10 tahun hirup di MUI horeng bobolokot ku dosa. Gas, aing dek dibuka atribut MUI, dek dibuka atribut partai, aing dek menghadap ka Gusti Allah sebab aing geus dibere ilmu ku Gusti Allah. Gas, moal aya nu di hareupan ku aing mah jelema segala macam ge Allah bae. Moal kebal tak kiai kos kitu, bakal hebat deui bakal. Ngan eta kitu teh pan kudu aya nu nungtun, saha nu nungtunna. Lamun aya nu nungtun mah biasana kieu thoriqoh nu nungtun teh nu nyaho ka jalan Allah lepas ngeunaheun. Tapi lamun eueuh nu nungtun mah pamajikan ngomong, "Kak, kamari mah urang ngeunaheun lumayan ku ari hararese jadi MUI bae tuh Kak." Hararese biasa. Aing jadi MUI mobil teu boga, motor teu boga jeung kieu kieu keneh. Lain kitu lumayan bae dapur ngebul. Henteu lah mah kakak mah dek ngariung bae mending ka ondang. Mantan MUI mah teu ka ondang. Jadi kumaha tuh ngawarung bae tuh ngawarung. Dan naon tuh ngawarung lah, pamajikan ngawarung modalna anting tah jual. Jadi kuari mantan MUI ngawarung. Atuh masalah. Halalan eta. Jadi urang mun carita encan nanaonna, encan fungsi organisasi, encan fungsi MUI nu asli. Masya Allah nikmat jasa lamun urang ngalaksanakeun negara mah keun bae negara demokrasi. Ya tiba heula ge nu negara Islam ge teu beres. Ieu mah keur carita nu leuwih afdol mah tuh negara Islam. Ngan urang endek hayang jadi boga negara Islam di Indonesia. Boh. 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 Urang teh kok beuh teh geus hese ngomong maksudna beuh. Nah tuh nu jadi bupatihna saha? Nu jadi gubernurna puguh di Banten mah boro-boro nek nangtungkeun negara Islam atuh konde dipilih. Pan eta teh hasil kiai. Kiai ge aya ku ari dieu moal disebutkeun. Nu milih nyana. Emang kumaha gitu. Satu sisi urang hayang beres ieu Al-Qur'an urang terapkeun, satu sisi kiaina lain kadinya. Apan kudu babarengan. Di satu sisi kiai teh atuh ayeuna mah hayu bae demokrasi, tapi di sisi lain MUI teu jalan ngan samui-muina bae sakituna. Aji heula fungsi MUI teh mana berangkat urang babarengan. Ya Allah ya Rabbi, encan deui miras, encan deui prostitusi, encan deui pemalingan-pemalingan di masyarakat resah kamu tak kadinya nu patali jeung agama aya gereja sok kamu pan MUI nage tuh kudu nama ngahayukeun ka masyarakat dulur ieu aya wadah MUI ye urang gunakeun yuk pake ngabeberes masyarakat lain kudu masyarakat datang ka MUI nyana kudu mere ka masyarakat ja masyarakat mah bodoh. Tapi kan masyarakat diturupan ya beungeutna ieu tah set da dikieun matana supaya ulah nyaho malah mah kantorna ge MUI teu beres. Tuh kunaon eta supaya asal aya bae kudu nama MUI teh ngabeberes tah pamarentah kuari MUI jadi buntut pamarentah. Masya Allah ieu lamun urang nyaritakeun aslina terbentuk negara Indonesia Ibu Pertiwi. Masya Allah nu mantak dibentuklah aya segala Siliwangi. Siliwangi teh teh siloka. Siliwangi mah moal paeh-paeh, Siliwangi mah moal paeh-paeh, sepanjang dunia aya Siliwangi aya bae. Siloka mah bahasa Siliwangi teh ya. Siloka eta nu mantak disebut ge angkatan Siliwangi. Siliwangi teh ya hartina meleber seungit. Aya nu meleber seungit eta adalah ahli Allah, waliullah. Jadi Siliwangi lambang wali Allah. Kok dibuat seperti angkatan? Emang didinya ayana waliullah jang gerak untuk sebuah negara mah moal bisa di pondok pesantren, kudu asup ke aturan Siliwangi. Wah, panjang teuing aing ngomong moal sia. Ke deui lah pokona mah heulana ieu. Wah, pah rame bae nyaritakeun Siliwangi ke. Ke pokona mah aya banderana engke ka dituna, kemudian aya iteukna, kemudian aya awina, engke dibarere hiji-hiji ku aing sia lah pokona mah. Tuh, jadi caritana silo kata mah. Nah, fa'arid anhum hatta yakhudu fi haditsin ghairi. Jadi kumaha tuh ya? Wa imma yunsiyanaka Kangjeng Nabi apa bisa diome ku setan? Henteu. Kok bisa terjadi lamun mohokeun ka anjeun setan, berarti setan bisa mohokeun ka Kangjeng Nabi. Ngaji heula. Kan kita ngaji heula bahasana in. Ari dina ilmu bilagah mah aya kulama, aya iza, aya in, eta teh ngaranna huruf syarat. Aya huruf syarat teh ngabogaan fungsi tersendiri. Lamun iza urusanana wake, lamun in urusanana goer wake. Geus kurang diaji Johar Maknunna di mana-mana make bahasa in, berarti ieu teh sing hade ka dituna henteu terjadi. In qoma Zaidun qoma Amrun, lamun nangtung Ki Zaid pasti nangtung Ki Umar, ngan hanjakal Ki Zaid nah henteu nangtung atuh Ki Umar lagi henteu. Atuh kudu ngaji beda jeung iza. Tah, urang balikan deui ka ngaji Jurumiyah ngan dilangsungkeun kana Johar Maknun. Bahasa hiji-hijina teh sing hade, masyaallah. Lamun sia datang aing endek ngudag-ngudag kotok. Dek dinaonkeun endek ditah kabur. Eta lamun in. Lamun sia datang ku aing kotok dek diudag. Pi dek di dek di sieuh-sieuhkeun. Sebab sia ge moal datang. Tapi lamun iza ngan bahasa Sunda mah lamun-lamun bae. Lamun sia datang ku aing kotok dek diudag, dek dipencit, make iza berarti. Nah, iyalah urang kudu ngaji Johar Maknun heula ieu mah ye. Nah, jangan jelaskan sebab engke diteliti ku mahasiswa mah. Aya bae nu nanya, "Kiai, itu kan bahasanya wa imma yunsiyannaka syaitanu." Kalau saja setan melupakan kepada Kangjeng Nabi. Kalau gitu Kangjeng Nabi bisa diulin-ulinkeun ku setan. Bisa mah ulin-ulin atuh. Dimain-mainin sampai setan. Berarti atuh kena juga ya Nabi juga. Oh, ditakol sih ku aing. Bahasana inta wa imma jabain jaba ayam ma zaidah, berarti ieu teh ditaukidan karena tidak akan terjadi ngan sakadar andai andai andai. Tuh ngan kula sabab panjang maka bahasana ieu mah yeuh ke pembahasanana dina in doang ge wa imma yunsiyannaka syaiton. Ieu teh jang naon atuh? Jang umatna. Ai Kangjeng Nabi nama moal digoda ku setan. Ngan ieu kiai Golkarna. Nu pasti digoda ku setan. Kiai-kiai nu di akhir zaman nu pasti digoda ku setan. Teu meunang magi kalazatan dunia. Digoda ku setan. Rerejengan jeung ahli partai, rerejengan jeung ahli organisasi nu teu beres, rerejengan jeung jawara-jawara nu bakal ngancrubkeun kana teu beres ka kiai, rerejengan jeung eta. Ieu ulama penerusna nu bakal acak-acakan Kangjeng Nabi na mah teu, nu mantak make bahasana in. Ai Kangjeng Nabi atuh henteu. Wa imma yunsiyannaka syaitan wallahu a'lam. Wallahu a'lamu bimuradi. Engke urang tekan kiamat, sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh kakaler ka kidul kawetan ka kulon lulumpatan anu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang ge geus huisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang dinu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perangnya nama engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya naon. Perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hook peluru aing ka sia. Budak beladik, budak beladik, goplak tuh kan, bener kan. Paeh sia mah geus. Sepeda aki-aki atuh. Teu kudu di angsongan senjata aki-aki mah. Angsongan Sieni urang Lampung. Ayo sia kena naik, paeh di luhur beuteung. Nah, ieu ke kiamat beres paraeh ganti bumi rata gunung. Masya Allah. Mentak kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab. Gunung nu ku urang kaciri teger watarol jibala ente neule gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh lempang tamur mersahab percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang tiup ku malaikat isapet ha lelempangan ka kakalek aju wataral jibala qamidah disangka gunung teh teger kuat horenganan tamur marosahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ha komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe. Wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah, gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah pohara jasa. Masya Allah, lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran masalah eta. Ya Allah ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Pek. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasu ngeguruh jelema. Wuh, nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alayya fan. Wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja pa ieu? Ai, raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang. Ngaku sia jadi raja. Hah? Kayak udang Jokowi udang. Prabowo udang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae tuh geus. Coba Soekarno, udah, kayak diudangkeun. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cek Gus Dur, ya saya emang gak ada tanggung jawab, bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut, baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talanjuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi bakal dieun asup. Ngon ku gede genena cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat dek ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu dek dicaritakeun. Ngarangtung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah. Di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya allazina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balagahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau wala naqusana alaihim biilmin, yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho, wa ma kunna ghaibin, jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Dek ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teu nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin. Atuh babari, modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho tante. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya nama. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak, tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak 4, kula 4, mun cak bapak 5, kula 5, ku bacak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Lio, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge ieu geus mere duit sabaraha kali, ngah sudah deuk dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ieu mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ya mah boga duit, aju minta duit sabaraha sia mentana. Mio sabaraha tah mio. Oh sia heuh diberi mio tapi pake ku sia nya nu bener tah tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model Yahudi teh geus kos karar itu bae. Nah, belikeun. Meunang meureunnanan setengah bulan bah. Pangmelikeun motor deui, motor naon? Motor Mio. Anu itu ka mana? Aya mah aya bah. Ngan ieu kebutuhan aya deui bah. Bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je, budak motor kamarananya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakan ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabara kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabara kali? Padahal mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah, ja Allah nyahoeun. Ja Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, eh sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup, kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti, padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti, Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun datang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Angga. Zaman saha sia hirup? Beye. Aing mah lain nanya rajana lain. Kiai sia nu nyampeikeun amanah para rasul, nu nyampeikeun, nu tabligh, nyampeikeun amanah rasul saha zaman sia? Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kiturmudi naiknya ke kabupaten, ju naik di nyana ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan. Ai henteu henteu. Mana? Mui na mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran we sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun aku mah muludan. Bere duit. Eta lah lamun beri bere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah. Sia zaman ieu pernah nyampekeun nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dan sebagainya. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Sia pernah nyampekeun? Bener. Nyampekeun lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina, Nya atawa henteu, aya apa henteu? Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikan amanah ka anjeun? Tabligh risalah." Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu. Kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah, kami mah teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana baru teu beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampekeun umat kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampekeun. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya. Ah, geus teu make hayah kampung Melayu mah. Encek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nyana digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, wala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atawa henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiai na harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun. Ore cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajading teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong-tong ge datang ka songhek. Siana nu teu daek falanakussanna alaihim. Allah nyaritakeun ngeunaheun bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupkeun. Kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu? Henteu. Kunaon sia dititapan emang henteu nyampekeun? Oh nu ngondang. Kunaon sia nu mata kayang diondang? Ieu. Cak ditangkal amun naon tah? Naon tah? Teu nyaho nya nambongan di ditu tah, ngadeukeutan tukang sate. Ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah. Umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teu gaib. Eueuh teu kanyaho teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma amilu. Nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uninga pisan. Jeung umat-umat anu sepi tina pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib jeung Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya aya teu berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu. Sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke gusi-gusi mah uninga abdi peuting-peuting ge hudang haju ki haju hees deui. Eta nu ku aing deuk ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Leumpang ngajina nyaho, aing ngadengekeun nyaho, haju ngamalkeun nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijab padahal mah aing geus nyaho falanakussu alaihim falanakussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Oh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya sia. Zaman sia. Abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik. Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat. Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu. Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, nu gaib. Nek ngomong naon sia, aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik pala jeung sia, malah sakontrakan sangarendeng, sia mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun. Ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia, wa ma kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku sejen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah henteu aing dicarekan. Aduh, dek lumpat ka mana ieu aing? Dek lumpat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah nyaho. Oh, lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah kunaon sia kunaon sia kunaon sia persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang aliso lisohaifiha atawa jang nimbang amal bibizanin lahu lisanun timbanganana aya jaruman wa kafatani aya dua cangkok dua mangkok dua cecepe kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat tilu hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng Nabi jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di ditu, nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna, amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amalna, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu lah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema eta lah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijongklokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah. Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah di dieulah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang. Malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang. Geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi. Ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae mata ieu, lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV, kurang bae timbang. Kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun. Apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge bede mah molotot begahan kos kobo dewek ye. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teh naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya bae lah. Eta molotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cak kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Heuh. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikenal tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, dia tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureun hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul, nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi manarohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo, eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus, Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyaho ngaran. Ayo kiaina poho buku aing ge. Tuh eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakaol bapan potong ieu na ge. Nuku urang di zarahan eta saja persoal di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji jaman haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik nu sejen heula ke kurang karak aing. Kurang karak aing hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulana nu sajen bae geus beres gaji. Ieu mah geus beres keramik. Alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji, ieu keramikna kumaha ye? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji, duit loba di bank anak geus dingaranan. Ari Pak Haji na aing mah teu boga duit. Sial teh Ki Haji. Tolol, emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah, hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, mang anu sekian meter, mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah deuk ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual kebon tetangga habak beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, gas. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah deuk ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah deuk sakanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Gimana henteu Pak? Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq fa ulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeunna pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kadeuleu ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat ulkoh ngaranna tek gegera dikajakeun. Naon cak Jibril ulah bomong. Berat pantat tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lowong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leket teh ka dieu. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsana wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang. Geus kajeun 11 ge lantaran saya istiqomah geus begitu ditimbang tek tendeunan sholawat ka dieu. Oh, 11 bae kuat ka salamet. Tas salat 11 nyana nanya heula masalah wajhaka kasep amat Tuhan saha jeung tita tadi tutulung bae. Ana nabiyuka Muhammadun. Oh, pohara ieu. Kaciri ta nu sok maca sholawat mah ku Kangjeng Nabi, kaciri sidar sholawat. Nah geus disalamat-salamatkeun. Mantap kuari ulah-ulah cicingin. Geus kolot poe Jumat geus jam 10 ka masjid aing teu bisa jam 9 mah. Teangan di dinya tihang jang nyalande. Tungtungna lain maca sholawat. Tasbih ka mana, mata ka mana. Bahkan aya nu nyokot ge tah babaturan tasbih teu nyaho nya. Barang hudang aya tasbih aing ka mana. Aduh teh baca sholawat lah mumpung urang hirup, komo nu geus kolot mah ieu inget wal waznu yauma idzinil haqq ya Allah ya Rabbi. Ingis jasa. Untung aya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran kebelah mah cepet ya cepet, limbangna cepet. Cepet. Jadi Kangjeng Nabi kan latuh ku lantaran sorangan limbang cepet. Lai ka dieu, rat, lai ka dieu. Aya anu henteu kabagian sapaat. Kaburu Kanjeng Nabi na keur meunyeuna ka dieu, ieu ka dieu, dibalangkeun ka ditu kan. Waduh, aing Muhammad ba Muhammad bae cek nyana. Aing teu kabagian ieu. Ah, tapi tetap Kanjeng Nabi kadeuleu ku Kanjeng Nabi pas gagolepak ka neraka, cekel ku Kanjeng Nabi. Minta tolong ka malaikat Jibril. Jibril salamat ka eta. Ci atuh mah geus jore cek eta teh. Jadi itu lagi main cimplong melulu nya. Aya sholawatan cek Kanjeng Nabi. Sabaraha sia sok maca sholawat? Ai muludan cek nyana. Maca tante, henteu ngadengekeun doang. Lumayan sakitu ge cek Kanjeng Nabi. Nyana daek ngadengekeun. Assalamualaika zainal anbiya, ya assalamualaik. Assalamualaika atqal atqiyai. Nu macana mah santri Kanjeng Kiai. Ai sia, kula mah cenah ngatur-ngatur eta berkat cek nyana. Aju ngatur-ngatur diatur henteu jang kula heula teu. Tetep salamet bae. Pan mah apa ara eta. Ngan eta teh ngaguling heula ka neraka ta mah. Tapi tetep kok rawel. Jibril salametkeun. Masya Allah Kangjeng Nabi moal aya pang sibuk-sibukna ieu ketika wal wasdu yauma idzinil haq. Sibuk jasa Kangjeng Nabi. Geus manu ieu, geus manu itu, geus manu ieu, nu itu, geus ulah aya bae umat Kangjeng Nabi nu ngagolepak ka neraka pohara jasa pan. Mantak teh kuari usul ka Kangjeng Nabi beusi engke kaleupasan. Teu kadeuleu teu karawel laju-laju teu kalekep ka bapakna tuh. Waduh, pan geus kalekep apa teu kadeuleu ku Kangjeng Nabi. Umat aing geus beakeun kan Jibril. Beak geus. Aya nu teu kalekep bangona mah aya. Pasti tadi aing sakieu sibukna cek Kangjeng Nabi ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Eta lah aya bae. Coba, tang. Ya, tuh bener. Cabut Jibril, cabut. Eh si ti kalekep kunaon? Kredit cek kieu teh. Lu batak ketik wari urang lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalkeun ayat ieu mah ieu jang supaya urang merenung. Wal waznu ari timbangan yauma izin nalika dipertanyakeun umat jeung para nabi, yakni yaumal qiyamah al haqqu, timbangan nu jelas, nu hak, nu nyata bakal dipasangkeun, urang bakal ditimbang. Ima urangna langsung, wa ima amalna, wa ima bukuna nu bakal ditimbang. Nu jelas deuk mamana ge pasti ditimbang. Renungkeun ku urang aing mun ditimbang beratan mana. Haju Kangjeng Nabi neuleuh tah henteu ka aing saat eta. Mun urang ditimbang bagus nikmat amat. Ketika urang ditimbang goreng haju Kangjeng Nabi neuleuh tetep ku Kangjeng Nabi diamankeun. Ieu nu rempan mah timbangan urang jore Kangjeng Nabi na teu neuleuh ka urang. Apa ti kalekep eta? Tah ieu teh nu dikhawatirkeun beusi ti kalekep doang. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan engke katingali ku Kangjeng Nabi urang, disafaatan ku Kangjeng Nabi urang, sehingga urang kabehan salamet di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.